Weh, Mang, ngeser Mang, ngeser Mang, weh. Oh mohon Jang, kela sakedap. Nya sok Mang enggalkeun, ngahalangan eta bade parkir mobil. Eh goblok. Ya Jang, atau Kela Mang atos naon? Eta roda masih keneh di dinya. Aduh Jang pesen ieu. Eh goblok. Aeh aeh, ari emang. Paingan atuh ceulina ditutupan. Abi mah teu nyebut meser Mang, ngeser. Abi teh anu bade parkir motor di dinya ayeuna sia nah belegugnya tukang dagang teh. Eh Mang Dindin, ka dieu geura Mang Dindin rek nanya. Eh, aya naon dong? Biasa lah geura aya obrolan, penting Mang Din. Dia Aya obrolan naon dong? Ari Mang Dindin dem tos di mana? Eta tos rapat di bumi RW, emang aya picarioskeun naon doi? Iya Mang Din, abi teh hoyong terang. Mang Dindin di bumi RW ka dieu sabaraha lengkah. Oh, naon? Mang Din, ada yang teh poe naonnya? Poe Minggu. Mana asa sepi-sepi teuing nya euy. Acara deh aduh. Itu itu masih Yuni Mang Din, orang handap, kunaon kitu? Itu boolna mun dibadag pisan. Kunaon kitu Mang Din? Amun boolna badag? Kan urang boga cita-cita hayang boga pamajikan teh nu boolna badag. Bohai. Ae ae. Ari sia Din teu ngalipak diri. Cik atuh sing ngaca anjing gablek beungeut kieu ge hayang ka nu boolna badag. Sia teh anjing sadar diri goblok. Kamari awe saha? Susuna meuni. Awe nu mana Mang Din? Eta nu kamari, nu susuna badag. Oh, si Oci eta mah. Naon kitu? Mang Dindin hayang? Hayang atuh. Kan susuna gede mah. Anu ngeunah penting teh. Ah, sia dasar anjing. Tuh, sia.